Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Urang tiasa patepang deui di pembelajaran jarak jauh muatan pelajaran bahasa Sunda pekan ke-15 bersama saya Ibu Yanti Frida. Materi kita hari ini adalah tentang teks deskripsi jeung basa serepan. Naon ari teks deskripsi? Teks deskripsi nyaeta teks anu ngagambarkeun hiji objek atawa tempat atawa kajadian kalayan rinci. Contoh dina kaca 44 dugikeun ka 45 dina buku pangrumat basa kelas genep aya teks nu judulna teknologi jeung dunya maya. 1 2 3 4 di sini ada 4 paragraf. Paragraf pertama dimulai dengan saha nu teu apal kana HP, unggah poe urang nyonyo HP. Ti mimiti nelepon, nga-SMS, popotoan, kaulinan, game maksudnya, jeung neangan informasi. Hidup oge tangtu boga HP. Saha nu teu boga HP? HP atawa H sareng P gitu ya. Teh singgetan tina handphone. Telepon anu ukuranna leutik bisa dicekel ku leungeun tur babari dibawa ka mana wae. Ayeuna mah HP teh eusina leuwih lengkep lain keur kaperluan nelepon jeung nga-SMS sungkul tapi bisa motret, ngarekam, neangan informasi jeung internetan. HP kaasup kana babagean teknologi, informasi jeung komunikasi. Ku ayana HP dunya nu sakitu legana teh karasa jadi leuwih heureut. Dunya teh jadi teu aya watesna anu disebut mangsa globalisasi teh. Kiwari mah tempat anu jauh jadi deket, tapi sabalikna anu deket oke jadi jauh. Geura pek titenan ku hidup. Urang nyonyo HP ngayakeun hubungan jeung batur nu pajauh. Ari nu gigireun aya batur ngarendeng. Tapi lain we dasarua keur nyonyo HP. Duanana pada anteng nyonyo HP na masing-masing. Hubungan jeung papada batur anu jarakna jauh padahal keur diuk ngarendeng. Sok sanajan kitu minangka produk teknologi HP teh geus jadi kabutuh hirup manusia sapopoe. Dina zaman kiwari urang moal bisa leupas tina pangaruh teknologi ku kituna urang kudu mikaweruh teknologi nu aya sabudeureun urang. Beuki ngaronjakna kamajuan teknologi jeung dunya maya tangtuna rupa-rupa masalah bisa muncul tur mangaruhan kahirupan boh keur urang sorangan boh keur ka nagara. Urang moal bisa ngabendung asupna pangaruh teknologi jeung dunya maya. Ku kituna urang kudu nya mikaweruh itu memahami jeung bisa ngamangpaatkeun teknologi jeung dunya maya. Kapan aya bari basa kudu bisa ngigelan jeung ngigelkeun zaman, artinya harus bisa mengikuti dan menguasai perkembangan zaman. Jadi jangan kita yang dikuasai zaman ya. Masalah nu datang marangan teknologi jeung dunya maya diantarana wae sifat individual bekitu muwuh, ari sifat gotong royong jeung sabilulungan beuki ngurangan. Ku ayana teknologi urang sering anteng ku kaulinan di dunya tapi mopohokeun ka akhiratan. Contona wae anteng main game dina HP atau komputer nepi ka waktuna salat kaluli-luli. Jadi salat jadi terlambat gitu ya. Entragan ngora itu angkatan muda.
salaku entragan penerus bangsa jeung nagara tangtuna we kudu mikaweruh teknologi informasi jeung komunikasi. Entragan ngora kudu bisa nyangking ilmu kaweruh jeung teknologi pikeun kamajuan bangsa jeung nagara. Malah alusna mah kamajuan teknologi teh bisa dimanfaatkeun dina agama sangkan keimanan jeung katakwaan undak. Kamajuan zaman kudu dibarengan ku katakwaan, kudu ngolah lingkungan ku perkara nu hade, sarta ngaronjatkeun silaturahmi ngarah pageuh persatuan jeung duduluran. Lamun kamampuh teknologi jeung agama bisa kacangking ku generasi ngora, tangtuna oge urang bakal bisa ngeusian kahirupan ku hal-hal nu gede mangpaatna boh keur kahirupan di dunia, boh keur kahirupan di akhirat. Nah, itu teks deskripsi yang ada di halaman 44 dan 45. Di halaman 46 ada pertanyaan berdasarkan teks tadi ya. Pertanyaan pertama, silahkan disiapkan. Naon jejer wacana tadi? Jejer artinya tema, berarti kalian karena ini teks non fiksi maka judulnya biasanya mewakili materi yang ada di teksnya ya. Jadi kalau disuruh mencari tema, kalian lihat judulnya, maka kita akan menemukan jawaban teknologi atau boleh teknologi jeung dunia maya boleh. Nomor 2, naon nu dicocok ku urang unggal poe? Nah, ini ada di paragraf pertama ya. Ya, jawabannya HP. Nomor 3, naon pangaruhna ku ayana HP? Tadi aya di paragraf 3, jawabannya ku ayana HP dunya nu sakitu legana teh karasa jadi leuwih heureut, atau terjemahannya dengan adanya handphone dunia yang segitu luasnya menjadi lebih sempit. Kemudian nomor 4 pertanyaannya, lantaran teu bisa leupas tina teknologi kudu kumaha sikep urang ku ayana teknologi? Ini ada di paragraf 4, jawabannya urang kudu mikaweruh teknologi nu aya di sabudeureun urang. Jadi kita harus memahami, menguasai teknologi yang ada di sekitar kita. Terakhir nomor 5, kudu kumaha entragan ngora? Nah, ini ada di paragraf ke-7. Jawabannya entragan ngora kudu bisa nyangking ilmu kaweruh jeung teknologi pikeun kamajuan bangsa nagara jeung agama. Nah, itu pertanyaan dan jawaban berdasarkan teks di halaman 44 dan 45. Berikutnya tentang kalimat yang ada di dalam teks bahwa HP kaasup babagean teknologi informasi jeung komunikasi. Teknologi informasi sareng komunikasi ku ibu dicetak miring atau diketik secara miring, karena ini yang akan kita bahas bahwa teknologi informasi dan komunikasi ieu sanes bahasa Sunda tapi mangrupakeun kecap yang berasal dari bahasa Inggris. Kata-kata yang kita ambil dari bahasa lain itu biasa kita sebut kecap serepan, atau kalau dalam bahasa Indonesia kata serapan ya. Non ari kecap serepan nyaeta kecap anu dicokot tina bahasa lain, bisa dari bahasa asing atau juga bisa dari bahasa Indonesia ya. Nah, kalian perhatikan ada macam-macam kata-kata serapan yang berasal dari berbagai negara ya. Contoh dari bahasa Arab, dari bahasa Cina, dari bahasa Inggris, dari bahasa Latin atau Laten ya. Contoh yang dari bahasa Arab, abdi, akal, ibadah, kitab, halal, haram, darurat, saum, oh banyak ya. Kalau dari bahasa Cina misalnya kecap, cap, tauco, loteng, loteng itu bagian atas rumah ya. Siomay, tahu juga, cet ya. Kemudian cincau itu bahasa Cina tapi sudah kita ambil dalam bahasa sehari-hari. Kalau yang dalam bahasa Inggris misalnya komputer, bodyguard, robot, penalti, speaker, jeung rea-rea deui. Bahasa Latin anti, alma mater. Alma mater itu
tempat sekolah ya. Diploma itu biasa disingkat D1, D2, D3. Anatomi itu ilmu rucat itu apa yang memerikan bagian-bagian ya, bagian-bagian tubuh misalnya, itu anatomi. Kemudian ada yang lainnya, bahasa Prancis, bahasa Portugis, bahasa Sanskerta sareng bahasa Walanda. Contoh dari bahasa Prancis, amplop, apel itu upacara kecil ya, blokir, final. Kalau bahasa Portugis, aula, bola, boneka, jandela. Agama Sanskerta, aksara, asrama, angka, gapura, upacara. Naon wae ari kecap serepan tina basa Walanda. Contona akte kelahiran, akte kematian, akte mengajar ya. Album itu album foto, album nyanyian ya. Kemudian handuk, dasi, baskom, jeung kulkas. Ini hanya beberapa saja ya, sebetulnya masih banyak. Ini hanya contoh-contoh saja. Baik, kita sudah belajar teks deskripsi serta kecap serepan atau kata serapan. Sekarang silakan kalian siapkan alat tulisnya. Kita akan mengerjakan tugas. Tugasnya ada di halaman 50. Nah, judulnya ngalarapkeun kecap serepan. Jadi tugas kalian adalah membuat kalimat dari kata-kata yang merupakan kata serapan dari bahasa asing ya. Kecap yang pertama adalah dasi. Jadi kalian buat kalimat dengan menggunakan bahasa Sunda yang ada kata dasinya ya. Kemudian yang kedua helm, yang ketiga lomari, nu kaopat anduk, anu kalima angkasa. Jadi kalian membuat kalimat dari kata dasi, helm, lomari, anduk, sareng angkasa. Upami tos beres dikumpulkeunna Senen Payun ya. Baik, sebelum kita akhiri perjumpaan kita kali ini, Ibu kutipkan sebuah kata-kata bahwa keberhasilan bukan milik orang yang pintar, namun milik mereka yang senantiasa berusaha. Oleh karena itu anak-anakku, tetap berusaha memberikan yang terbaik. Kata-kata mutiara ini Ibu kutip dari Bapak B.J. Habibie, mantan wakil presiden, kemudian waktu itu naik jadi presiden ya pada masa antara Orde Baru dan Orde Reformasi ya. Tapi insya Allah ini bermakna sekali ya. Demikian yang bisa Ibu sampaikan kita hari ini. Terima kasih sudah menyimak dengan serius, dengan sungguh-sungguh. Ibu ucapkan hatur nuhun. Mohon maaf atas segala kekurangan. Tetap sehat, tetap semangat. Tetap berharap bahwa kita segera dipertemukan kembali dalam pembelajaran tatap muka yang sesungguhnya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.